Petugas gabungan Nunggawengku TNI Polri Turta Satpo PP Kabupaten Bandung mampu ngabolaikeun prak-prakan distribusi miras di lelewak Jalan Raya Soreang Ciwidey Kabupaten Bandung. Eta miras mangpul-pul jari genteh rarancangna bakal disumebarkeun di lelewak Ciwidey Kabupaten Bandung. Petugas gabungan anu ngawengku TNI Polri Turta Satpol PP Kabupaten Bandung geus hasil ngagagalkeun prak-prakan distribusi inuman keras anu jumlahna mang puluh-puluh jerigen anu sejadi iangkeun ka lalawak Ciwidey Kabupaten Bandung. Eta prak-prakan distribusi miras teh digagalkeun ku petugas mangsa petugas nyaksian aya mobil kolbak pula sideung anu nyurigakeun. Barang babawaanana ditutupan terpal. Satu tas diperiksa, eta mobil teh horeng ngangkut mang puluh-puluh jerigen eusi inuman keras jenis tuak anu siap edar. Dandim 0609 Kabupaten Bandung Letnan Kolonel ARH Andre Wira Kurniawan nandeskeun pihakna bakal maya ngalakonan rukun gawe lebah numpas sumebarna inuman keras di wilayahna. Pihakna uge moal panta-panta mangsa nindak anu nyumbarkeun inuman keras. Kami dan seluruh jajaran akan bertindak tegas. Sama-sama saya dan seluruh jajaran, ayo pasti miras. Kalau ada anggota yang memakingi seperti apa? Kita hantam semua, termasuk siapapun yang ada, kita proses. Sekarang sedang kita dalami, apabila ada yang memang terbukti ada di belakang itu oknum-oknum, kita akan segera proses hukum. Dirina umaja ke masyarakat sangkan boga peran lebah merangan sumembarna inuman keras. Masyarakat oge diperdih laporan saban manggihan oknum anu nyumebarkeun miras di leuweukna sewang-sewangan. Sajroning kitu eta miras anu mangpuluh-puluh jarigen teh diamankeun tur jagana bakal ditumpurkeun. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.